Di Sunda mah loba pisan opieunana, jeung opieunna teh osok disingkat-singkat. Contohna, Colenak dicocol enak. Cilok aci dicolok. Jomet kejo samet. Gedas gehu pedas. Cilor aci telur. Ciwin cilok mini. Pecang lepet kacang. Comet oncom samet. Cipet aci kacepet ya. Jimet gaji samet. Comring comrok ring. Ciu aci jeung cau. Ciblak cireng sebelah. Cipuk aci kerupuk. Cibai aci ngambai. Cireng aci digoreng. Cimol aci dikemol. Pikdang keripik lada. Gehu toge jeung tahu. Cuanki cari uang jalan kaki. Basreng baso digoreng. Jasuke jagong susu keju. Cilung aci digulung. Batagor baso tahu goreng. Misro amis di jero. Sukro suuk di jero. Comro oncom di jero. Jomlo maneh we sorangan. Maneh. Hoi, baraya Pangluyana, hatur nuhun nu tos nonton ieu video. Jangan lupa di subscribe YouTube na Pangluyana, like jeung share-keun. Wassalamualaikum. Mati. Anu sanesna tenang. 1 2 3 action. Jomet kejo samet. Comet. Cipet aci kacepet ya. Jimet gaji samet. Dapat. Saijut pisan banget. Enaknya kumaha? Nyaman, nyaman cek ieu. Yang mana? Yang mana masih pikir Nyaman ya, aku sama kamu. Siap. Standby. 3 2 1 action. Cilok aci dicolok. Cimin aci min. Cilok mini. Oh, cilok mini. Cilok mini. Cireng aci digoreng. Cibai aci ngagebay. Cimol aci digemol. Oh, terus bener? Iya. Terus terus kan tadi teh cincin cincin.